Di hiji kampung kacaritakeun aya 2 jalma babaturan anu salah sahijina teh terkenal disebut Nyai Koret. Jajanan kesungit. Jawer kotok lin jeung si Erna pan si eta budug. Miser. Nyai. Nyai kenaon? Eta naon Nyai? Naon sih? Apa Nyai? Hanya Nyai. Nyai mah korek. Ulah ieu mah lain. Balik ke pasar. Rek naon ka pasar? Rek meuli baju lah, anjing rek modal. Boga kitu duitna. Atuh boga lah. Ih, balik duh. Ya amplop saha? Pasti yang mah isina duit. Pasar Erna, kami ge boga duit. Nya ieu mah lebih tebel. Pasti mah loba duitna. Adieu ge. Naon? Nih, mau isina daun. Ih, lain dong duit. Dina amplop mana isina daun? Mana ge amplop pasti isina duit lebih loba ti mana. Coba buka. Ieu ge. Ih, kok kertas kan? Iya mah kertas listrik kan? Inaun iya mah. Dadah rek belanja. Rek beli baju baru. Ih, kok kertas? Bangsa duit. Isin ini. Bener-bener isin, iya mah bener-bener. Astagfirullah. Betul aja. Ica di mananya? Oh, Ica di ditu. Ih. Kami ge boga. Aku udah kasih eta. Tadi duit.